Tapi kagak cunggal gitu. Kamak-kamak kan siapa penyanyi damo? Istighfar sih teh. Subhanallah. Sok. Istighfar. Siapa wanita kawayan di dalangna itu wanita. Kayu sedalang lain. Aduh, Makanya betul. ngomong makan darah bro. Ada siapa? Yang dicekik lain. Wah, mun ngajajar kieu titu kama angka 1000. Hiji no. Bara rendut. Cuma pegang. Lain pegang ideal orang mah. Mana Wawan? Wawan Tudemung. Oh, terus. Aing amak diteribulin siap aing ge. Hah? Teribulin. Cakap mah. Lain abo minum ari baju nu baheulakeun ke lebih ka teki. Allah. Mun canut kitu geuningan. Potongan dulu. Mana can ngasah dengar sapi? Dasan. Dengar. Makan sapi dia. Ya, alhamdulillah. Bapak. Canya di pacok orai siapa? Canya di pacok orai. Mana? Pep cakot. Atuh coblok deui huntulah kabeh. Nya orai nu kieu tuh. Aduh naon? Kieu. Tong macam-macam dalang ieu bisi ngamung euy. Ya, hah? Tuh nu waniun ka dalang mah. Dalang mah hiji-hiji nasieuna. Naon? Kudu hajat. Ya naon? Ayo. Naon? Hah? Naon? Mati kain wani. Di Bali. Dah, mun mane wani teh dalang kabeh pasti wani. Sok, bae tadi nangka ka dalang. Macam tewani Allah. Wai mah kabeh oge disunatan, wai mah. Sunatan. Di sunatan emang namanya bengkok sih teh? Hah? Main sunat segala rupa. Aing di sunatan pembagikan aing nu coa. Ta eta. Urang mah ngahaja supaya pamajikanna sarua kabeh. Si itu mah komo ngapayu meureun. Saha? Siekan ha. Saat kawin sih teh mah. Heuh mah. Da urang curi geus teh bisa disunatan. Disunatan. Aja. Penderita hajat yang onang mah. Siapa irang udah aing. Di sunatan ge kan amat teh dihajat. Teu dihajar kumaha? Nya kan depan ku panto langsung. Naon? Itu kepeng. Ari naon nih nyebat mang? Dina silsilah keluarga mah emang ban. Ditalo. Beraya teh ang. Beraya masih keluarga. Beraya kene. Halo. Minang istighfar tuh, boga mang sudah gitu. Aina. Canya bahan dikekel mau mersia. Eta mah rada kana. Sia nyaho mau. Dikekel ieu. Aing mau.